Kang Trom jeung Kang Meni, dengokeun kuring udek mere nasehat ka anjeun duaan. Hirup di dunia yu moal lopas ti mededa pamadegan. Beda henteu pikeun jadi alasan bermusuhan, komodeui nepi ka perang. Sabab amarah ngandakal mentorkan kana karuksakan, sedengkeun kasabaran ngalahirkeun karapihan. Hayu urang jaga silih asih, silih asah, silih asuh. Ulah gampang kapancing ku hawa nafsu jeung adu domba. Karapihan leuwih mulia tibatan kamenangan tina tasea. Ngarti sileuduan.